arek ka mana ya teh mang? Mani juga nu rusuh. Rek balik. Oh, rek nyiar bilik ka mana? Jang naon nyeun eta bilik. Rek bilik pan sok nyieun ning tina awi anu di bisa ning teh lama. Lain rek nyiar bilik, rek balik yang geus menung. Oh, jang saung. Oh, alus hek di sing ngeunah nyeun saung teh euy sing lega lah ame rada ngarareuna make ieu soronoy make nu kitu tak kanopi mun ceuk bae teh soronoy paragi ngaliwat euy nya ngareuna. Lain rek nyiar bilik. Nya mengareuna eta paragi ngaliwat urang ke kitu urang disampeurkeun ka ditu. Arek balik yang geus menung dek muru nyaitan pare. Oh, paragi sare. Oh, kudu nyieun kamarna malah saeutik we di paya jang sare duaan tengah ima eta na hareupeuna sing panjang teh mah make sorono yang mengareuna si duru. Belum sampe si angeunah di saung mah. Geunah nikmat belum sampe ngaliwat lah pokona mah ngeunah gitu ieu teh. Lamun arek mah nya kan lain dek nyar bilik ya, lain dek nyar bilik. Rek balik, yang geus menung dek muru nyaitan pare. Oh, ai da urang ge nyaho pan tadi rek nyar bilik pa jang nyeun saung jang paragi sare. Mah geus pan geus nyaho tadi ge ngan bisi rek meuli bilik nu kumaha, mending meuli sia. Nu alus anu ieu anu nu tina awi hideung ning anu aya mata walikan nu kitu alus ya. Oh, nu kitu zaman ayeuna mah alus. Nu kitu mah di engkena di pernis di kitu. La ilaha illallah, kumaha ieu jeung rusuh jeung naon ieu da lain nek meuli bilik urang mah. Lain nek meuli bilik. Lain nek meuli bilik rek balik. Oh, ai soal bilik mah. Oh, areknya meuli bilik urang boga ieu ka wawu ieu. Astagfirullahaladzim. Murah sia di Simang ieu mah urang malanganan sok meuli ka dieu ieu. Ulah ditelepon lain nek meuli bilik lain. Oh, rek nyieun sorangan mah bisa nyieun sorangan mah dul ai. Tina awi hidung hese di hese pan di dieu mah awi hideungna. Kon we lah tenang nu penting mah boga duitna we da murah atuh 1 meter sabaraha di meter ke da ieu mah ulah ditelepon da moal meuli bilik engke teh bisi pugu rek balik ya rusuh lain gitu mah rusuh ya muru nyaitan pare ya tong ditelepon tong rek meuli bilik moal mau nyeli bilik balik rusuh ya udah bahaya kas nu bisa we make rek nyeun sorangan aing ngebilik nu kitu. Oh tang juga da kolot baheula masuk rajin pasti bisa meureunnan rajin da mang eman mah euy. Oke mang urang kadinya geus anggeus euy ngaliwat